Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring ningali dina video. Yen anu di baraju banser. Eta teh orang-orang NU oknum naon eta ek oknum PKI atau napi oknum naon. Sim kuring rakyat jalata anu bodoh umat Islam NU turunan. Sim kuring demi Allah. Terido lapad la ilaha illallah ku oknum banser atas nama orang-orang NU ngabakar lapad la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah khusus nama sim kuring ngaran si Abdul Halim terido dunia akhirat ge keur kuring mah terido ieu teh disakiti umat Islam seluruh dunia sok silaing banser yo. Aing mau ngomong naon-naon bakat ningku nafsu ningali baju banser ngadurukan lapad la ilaha illallah khusus kengaran si Abdul Halim umat Islam umat NU turunan terido dunia akhirat oge nganyerikan ke seluruh rumat umat Islam sedunia silaing kudu minta dihampura ka Allah lain ka jelema euy dewek terido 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 dunia akhirat terido ngaran si Abdul Halim nempo nu di baju banser make ngadudukan lapad la ilaha illallah sim kuring umur geus 78 taun baheula sim kuring ahli ansor baheula kuring anggota ansor anggota banser can pernah saumur hirup zaman PKI ge eueuh jelema anu ngadurukan lapad la ilaha illallah sok ayeuna menta dihampura ka Allah menta dihampura ka umat Islam seluruh dunia sabab ngerasa disakiti ku oknum-oknum nu dibaraju belang atas nama banser kada ngitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengekeun bisa rarea.